Da, kedeung deui 17 Agustus ya. Emang kunaon gas? Geus teu sabar hayang rebutan euy. Hayang menang panci sugan nikah semangat gitu. Demen mah hayang menang awewe anu geulis. Moal aya sih teh main rebutan menang awewe. Da piraku si Neng digawingkeun mah. Aya atuh teh piraku eueuh. Ah, teu percaya. Atuh pikir gas, ngaranna rebutan teh pan bahasa Indonesiana panjat pinang. Terus naon masalahna? Nah, secara logika artina naik pelaminan. Terus lamun lomba anu ngaranna makan kerupuk kudu disanguan kitu ameh seubeuh. Hah? Bisa kitu ge. Kedemen mawa deungeunna lah. Sakalian jeung samelna bawa. Ide bagus tuh. Kumaha maneh we?